glowing gitu. Luntur Jajan, atuh. jajan, jajan. Takoyaki. Sabar. Lain kali atuh moyan. Sosis. Ada piala dan uang pembinaan dari PHB Desa Cipatat bidang keagamaan. Selanjutnya Rene mau es nggak? Rene mau es nggak? Mau nggak? Mau coklat? Enggak. Oh. Ih, Gone mau nggak? Ini. Karo siapa? Abi. Satu day coklat. Ah, satu day coklat. Oh, coklat hiji deui. Eh, itu sambal. Udah sedikit. Itu mayones. Ya. Iya. Takoyakinya dua. Diabadikan pemain bersama juara. Kemudian selanjutnya juara MTQ tingkat remaja putri. Ya 2000 ya. Jajan heula tuh, baraya jajan heula. Baik, baik. 2000, Beh. Jajan naon, Dek? Jajan es. Panas, pol. Coklat hiji deui. Saha ya, Bi? Ini keduaan di rumah. Si Cikal di rumah hiji deui. Ayo takoyakina dua. Ya, 5.000-an. Wes, mancing am atuh. Am. Dimsum, enak dimsum. Juara kedua. Enak dimsum ya. Dimsum ya. Merupakan piagam. Raos pisan. Mantap cenah baraya. Nah, endol, endol. Endol dimsumnya endol. Ira Rahmawati dari RW 11. Sanguan. Parah atuh sanguan wae. Ieu teh geus timbal satimbal lain. Sarapan tadi mah sarapan. Ya, kembali berakhir untuk ke Naon? Ngeunah, ngeunah, endol. Ngeunah cenah. Ngeunah cenah baraya nyangka cebraknya mek mek eta mah. keagamaan. Parah. Dan juga tadi Raos baraya. Di Cipatat aya dimsum raos. Mangga ka dieu merapat, merapat. Lain orang Cipatat ieu mah, orang Ciparang. Data saya di Cipatat Oh, ya. ayeuna nuju di Cipatat. Nuju di Cipatat, merapat, OTW. merapat. Pak Kades merapat. Merapat Pak Kades mah jago-goran ke Pak Kades segala yang di amplop. Amplopna Pak Kades mah, tapi di eusian, ulah amplop Ulah, ulah amplop kosong. Juaranya ada 4 juara. Oke, baraya jajan dulu. Sip. Dari RW 3. Assalamualaikum.